Oke, balik deui jeung urang Ridwan di channel Anime Sunda. Bagi maraneh nu kerek ningali ieu channel, sok like, komen, jeung subscribe heula channel ieu emeh urang leuwih semangat kajieun video-video anyar lainna. Di video ayeuna urang rek ngabahas alur cerita Nanatsu no Taizai season kaopat ku versi bahasa Sunda. Emeh henteu loba lila, urang langsung we lah kana videona. Carita dimimitian ku si Ban anu keur neangan kasadaranana Meliodas di dunia neraka. Si Ban sempet kaleungitan kasadaranana anu mantak si Ban jadi monster. Tapi hiji mangsa si Ban ninggali tangkal anu ngingetkeun manehanana ka si Elaine, pujaan hati manehana. Di sisi lain, Merlin jeung Escanor jeung sajabana nyerang ka markas 10 perintah urang. Ternyata Zeldris jeung dua iblis sejenna geus nungguan si Merlin jeung kawan-kawan. Zeldris geus siap main PUBG eta jeung si Merlin, tapi si Merlin embungeun. Daripada main PUBG jeung si Zeldris, Merlin milih gelut we jeung manehana. Akhirna tawuran antara gengs Zeldris jeung PS gengs Merlin teu bisa dihindari. Anu akhirna tikus-tikus kantor datang menelor. Sementara Kings jeung kawan-kawan keur ucing sumput jeung si Esterosa. Kings jeung kawan-kawan neangan Esterosa anu nyulik Elizabeth. Akhirna Esterosa panggih di kuil sisi laut Pangandaran. Terjadilah baku hantam antara Kings the Gang jeung Esterosa anu nyulik Elizabeth. Si Elizabeth terkapar we pasrah teu walakaya. Carita pindah deui ka si Ban anu neangan Meliodas di dunia neraka. Manehna ternyata geus ratusan tahun neangan si Meliodas. Buktina jenggot si Ban geus sarua panjangna jeung aki urang. Si Ban masih semangat neangan si Meliodas. Tah, ieu teh bukti ngaran Ban teh setia ka kawanna. Geus satia ka babaturanana. Jadi lamun maneh neangan babaturan anu setia, sok teangan ngaranna Ban. Rek ban sapeda, rek ban mobil, rek ban motor, ah rek ban puso, kumaha maraneh. Hiji mangsa Ban teu kahaja katincek ku monster anu teu nyaho datangna di mana. Ban langsung ngomong, "Ai sia teu neuleuh ai aing di handap." Tapi omongan si Ban dihare-harekeun ku eta monster. Anu akhirna Ban gelut jeung eta monster. Saenggeus gelut diusum duren nepikeun ka usup rambutan, si Ban mutuskeun sabar alias sare bareng. Saenggeus si Ban hudang, manehna seuri tuluy ngomong, "Di dieu maneh teh geuning bos, panggih oge siah ku aing." Si Meliodas tuluy hudang bari ceurik bakat ku bungah bisa papanggih jeung baladna. Terus si Ban ngajak balik ka dunia biasa. Tapi manehna sabenerna teu nyahoeun jalan balik teh ka mana. Akhirna Meliodas jeung Ban neangan jalan balik babarengan. Di tengah-tengah perjalanan neangan jalan balik, Meliodas jeung si Ban papanggih jeung bagong anu ngaranna Mil. Si Mil nyarita lamun manehanana geus ribuan taun ngalawan Raja Iblis. Kusabab Raja Iblis nyulik adina. Teu disangka teu diduga, ternyata adi si Mil teh nyaeta si Hawk. Meliodas jeung Ban anu bungah kacida kusabab papanggih jeung lanceukna si Hawk nyaritakeun perjalanan si Hawk salila jeung maranehanana. Anu akhirna si Mil kejang-kejang, sesak napas, keram, muntah-muntah jeung sajabana. Terus Meliodas jeung Ban jeung Mil akhirna mutuskeun kaluar di dunia neraka babarengan. Di tengah-tengah perjalanan Meliodas nyaritakeun adi manehanana anu ngaranna Zeldris. Si Zeldris boga kabogoh anu ngaranna Gelda. vampir anu tunduk ka bangsa iblis. Tapi hiji mangsa si Zeldris dititah ku Raja Iblis ngabantai ras vampir. Kusabab Raja Vampir geus nentang kamanehanana. Awalna si Zeldris nolak perintah eta, tapi apa daya Zeldris teu bisa nolak kusabab sieun doraka ka nu jadi kolot. Akhirna si Zeldris ngabantai ras vampir. Tapi bakat rasa cinta jeung kanyaah Zeldris anu luar biasa ka Neng Zelda, Zeldris milih nyegal Zelda daripada kudu maehan manehanana. Bahkan ayeuna Zeldris geus ngajieun kesepakatan lamun Meliodas kapilih jadi raja iblis, manehanana bakal ngaleupaskeun segel si Zelda jeung ngajieun negara anu bersih dina sampah, korupsi, oknum yang tidak bertanggung jawab, dan lain-lain. Carita pindah deui ka si Merlin jeung kawan-kawan anu keur ngalawan Zeldris. Si Zeldris bener-bener kudu meunang ngalawan si Merlin. Anu akhirna manehna ngaluarkeun jurus anu ngaranna Nominus Nebula, anu kurang leuwih siga jutsu si Pain pes ngalawan si Naruto. Merlin, Margaret jeung sajabana kecuali si Escanor kawalahan ku eta jurus. Nepikeun ka maju mundur cantik cantik, ah geus garing ah. Zeldris langsung ngaluarkeun mode seriusna anu nepikeun si Merlin beunang ku eta jurus. Untungna si Escanor nahan serangan si Zeldris. Jadi Neng Merlin teu pati parah teuing beunangna. Escanor langsung teu narima tuluy ngaluarkeun mode murkana. Tuluy si Escanor nyerang ka si Zeldris. Awalna si Zeldris nyantai kusabab manehna optimis lamun si Escanor moal bisa ngancurkeun pertahanan manehanana. Tapi ternyata pertahanan si Zeldris dihancurkeun ku si Escanor. Zeldris langsung utah getih. Teu katulungan didinya manehna rada ngahulang tarik. Tuluy bersambung. Jadi sakieu heula pembahasan Nanatsu no Taizai season keopat versi bahasa Sunda. Bagi maraneh anu resep ieu video, sok like, komen, jeung subscribe channel urang, emeh urang lebih semangat ngajieun video-video anyar lainna.